Tuh haji kenal nyambung teh disampaikan ah. Assalamualaikum Ji. Waalaikumsalam. Kenaon maneh ka dieu? Eta kunaon Ji murungkut wae. Puguh ieu teh awak teh muriangan paregel hayang diurut. Udah abdi mah ngurut ya bisa Pak Haji, sing arek dulu teh sok ka dia orang diurut. Duh, kabeneran tuh Jang. Bisa ngurutna tadi Pak Haji yang diurut tah. Kasih dia orang diurut, mana minyakna? Oh, iya, iya. Iyalah, atuh ya bisa ya Bang ngurut mah. Ayo ayo ayo. Ya nya, sok. Ah, emang emang ai awak muriangan emang kudu diurut Pak Haji. Ya, aduh. Genahan da sigana teh. Tah, ieu Pak Haji genahan. Jadi awak teh moal teu pararega. Oh, teu pararega. Heeh. Kan diurut.